Reret deui kana ayat lain. Ya. Ari wali nu istiqomah teh, kan? Anu fala khaufun alaihim walahum yahzanun watakna teh atina teh eueuh kasieun eueuh ka sedih. Kan? Kumaha kaayaan kahirupan aranjeunanana? Kieu dawuhan Allah. Sumping dari dawuhan Allah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsummastaqom. Ari ayat tadi mah nya tsummastaqom, tsummastaqomu tafala khaufun kan dina naon ieu teh dina surat Al-Ahqaf. Ari ieu mah dina surat Fusilat lain kitu redaksina. Sabada tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Allah takhafu wala tahzanu. Palembah Allah takhafu wala tahzanu berarti lahum jelaskeun teknisna nepi ka atina teu aya kasieun, atina teu aya kasedih teh si horeng teknisna teh meureun we aya nu ngajangjian. Kumaha nu ngajangjianna? Fala takhafu wala tahzanu. Allah takhafu wala tahzanu wa amsyiru bil jannati allati kuntum fihi. Kuntum fihi kumaha? Wala tahzanu wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Allah, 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 Allah. Coba perhatikan dawuhan Allah ieu. Innal ladzina qalu. Geus kitu dawuhan Allah. Di mana maranehanna geus bisa istiqomah maka tatanazzalu alaihimul malaika pasti ya tatanazzalu alaihimul malaika turun para malaikat tatanazzalu turun para malaikat tiga bergantian tatanazzalu turun ieu para malaikat bergantian. Di mana turun? Di langit. Saur ieu para malaikat Allah takhafu. Salira tong keung. Tong sieun. Wala tahzanu saur saha saur malaikat dauhan sapali ahli tafsir kan Allah takhafu wala tahzanu ieu janji pangeran dauhan Allah kan saur sapali ahli tafsir ieu perjanjian para malaikat geus bisa istiqomah teh dina Rabbunallah. Tong sieun. Lah satu eueuh sieuna teh jadi fala khaufun alaihim teh. Wala tahzanu tong sedih. Lah si eueuh dina atina teh gitu kan. Rasa sedihna teh jadi walahum ya zanun. Ayat tamahna dina ayat ieu. Para malaikat ngabubungah
kaya para wali-wali Allah nu istiqomah teh ya, saur para malaikat wa abshiru bi sadayana sing bingah pokona mah salira rekenging surga. Sing bingah salira rekenging surga. Jadi di tafsiran ku ayat lain deui bahwa jalma-jalma anu ya, iman ku Allah taala ke surga di antawisna ta ieu kabar gembirana teh kan. Wa absyiru bil jannah saur para malaikat sing bingah salira sadayana sing atoh bade jadi terus dijanjikan ya teh kakang abdi sadayana ya para malaikat di langit ya auliyaukum siap abdi sadayana berkhidmah kapaduka siap abdi sadayana ngurus paduka siap abdi sadayana ngaluluskeun naon dipikapalai ke paduka nahnu auliyaukum teh kitu janji sahaya para malaikat kasaha ka jalmi-jalmi anu ngucapkeun Rabbunallah tuluy bisa istiqomah nya eta para wali teh. Oh. Malaikat teh janjina teh kitu. Numutkeun sapali ahli tafsir nahnu auliyaukum ieu adalah janji Allah. Dauhan para ulama satungtung mungkin dihijikeun eta dua riwayat nu berbeda hijikeun hartina nya pangeran janji nya malaikat ge janji ya. Saur pangeran saur para malaikat nahnu auliyaukum abdi sadaya siap ngurus ka paduka siap abdi sadaya itu kan ngaluluskeun naon dipikapalai ku paduka siap abdi sadaya berhikmah pan paduka di dunia tuh di dudana teh kitu matak meujeuhna we ja mun para wali-wali Allah jelema nu istiqomah bruh breh degan karomahna perkara nu khawarik lil adat ge bruh breh naon sababna atuh da geus aya dina janji saha janji pangeran jeung janji saha janji para malaikat nu digawéna ge para malaikat sibuk atuh sacidul matu saucapna tak meujeuh nawe da dilayani di khodami ku saha ku para malaikat sadayana kaditu kadieu teh ya para wali Allah jelema nu istiqomah mah dialeut-aleut ku para malaikat silih berganti ti langit tatanazzal sanes tanzilu sanes sanes tanzilul malaika sanes tatanazzalu naon makna tatanazzalu silih berganti para malaikat nungsurna ya. Siap bagian ieu ya, nungsur deui teu kan siap oh nungsur deui para malaikat teh ya. Masyaallah wa fil akhirah oge deui kan abdi sadaya siap melayani paduka engke di akhirat. Jadi jelema nu istiqomah mah di dunya dilayani ku para malaikat, di kubur dilayani ku para malaikat, di akhirat dilayani ku para malaikat. Hayang melaan si A jeung si B dan sebagainya. Meujeuhna we luar biasa oge. Okay. Da siga kitu. Eceh sente. Jelas sente. Awas ya sing jelas. Ikan keur nyaritakeun tafsir Quran leh. Quran ieu. Ya. Pan loba jalma anu teu percaya teh ya, kawali. Loba jalma anu teu percaya kana karamat. Loba jalma anu
ngabohongkeun yen eta teh karamatna eta wali gitu. Naon sababna? Da teh arti ayat ieu. Ya, geus dilayani ku para malaikat. Ya. Palain naon wae? Ah, atuh da pasukanna ge saha? Para malaikat, ieu lain hansip. Lain. Para malaikat, ieu. Tatanazzalu teh di mana? Ti langit. Jarak tempuh tidunya kalangnya teh kumaha, tapi hitunganana oge, gitu kan? Teu sadetik-detik acan. Antara dunia jeung langit teh sakitu jauhna. Panjarakna ge 500 tahun. Kanalna langit 500 tahun. Lamun aya di langit kahiji eta malaikat, berarti kudu 1000 tahun teh lamun ditempuh ku urang. Tapi sadetik geus henteu. Siga kitu. Ya. Sebab malaikat ku Allah Ta'ala dipaparinan kekuatan anu luar biasa, kagagahan luar biasa. Lajeng kumaha? Oh, gitu ya. Di dunia gitu, di akhirat gitu. Ya. Mata para wali Allah nulungan jalma-jalma, kan? Nuka susahan. Eueuh deket, eueuh jauh, si inget, saha pelayana. Lamun bae tadi dawuhan sapali ahli tafsir, bahasa janji nu tadi teh, nahnu aulia hukum fil hayati dunya fil akhirat, teh eta teh janji pangeran. Komo atuh dijamin ku pangeran mah euy. Komo atuh kakawasaan pangeran, eta mah langsung ditangani ku saha. Di tangan gua Allah, komo atuh. Kan? Berbicara ayeuna nu janji teh eta teh saha para malaikat? Heuh, pan para malaikat sakitu saktina, sakitu gagahna. Sing inget lain malakun tatanazzalu alaihim malakun lain malakani lain tapi al malaika para malaikat jamak hartina loba teh para malaikat lagi. Malaikat mah ieu mun jadi pelayan urang hiji weh, teh. Hayang nulungan jelema 1000, hayang nulungan jelema di ujung dunya nya bisaeun wae. Hayang nulungan jelema di kubur nya bisaeun wae. Di kubur hayang nulungan wae di dunya bisaeun wae. Nah, malaikat mah ka alam kubur bisa, ka mana wae bisa malaikat. Ka ujung dunya, dunyana ge leutik bet ka langit oge sakitu 1000 taun. Teu kan? Jarak 500 tahun teh ti bumi ka langit. Ai kanalna langit pan 500 tahun dina hadis diriwayatkeun. Tuh. Ya al malaika jama ya para malaikat lagi. Ting sabara puluh, ting sabara ratus, ting sabara ribu atuh malaikat teh oge. Nu melayani na oge. Matak bisa nulungan ratusan ribuan jutaan jelema dalam satu waktu yang sama. Menjena we saha pelayana hansip kan tah kudu dipikirkeun kuna lain jelema ye lain kagagahan malaikat sih kumaha hayang nyageurkeun jelema umpamana ye hayang ngilakakeun nu jahat umpamana heuh atuh da malaikat atuh malaikat singat singat berbicara pelayana we heulanan pelayana heh terus kumaha dawuhan Allah dina ayat eta sabada ayat eta Allah ngadawuhkeun kan terus walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tashtahi anfusukum dan walakum fiha ma tad'u di surga aranyeun kabe teh pek sagala kahayang dan sagala kahayang pek dipenuhi sagala kahayang sagala nu dicita-citakeun walakum fiha ma tad'u di sawarga pek keur aranyeun kabeh
nuzulan min ghafurir rahim. Ieu kabehanana mangrupakeun rezeki min ghafurir rahim ti zat pangeran nu maha ngahampura jeung nu maha welas asih. Kitu dawuhan Allah Ta'ala. Tuh. Ya, jadi ayeuna mah kaharti lamun para wali bisa nulungan anu ku urang teu kaharti. Meujeuhna we hiji mah meunang janji pangeran, dua mah sababiahna gitu kan? Sababiahna teh dilayani ku saha? Ku para malaikat. Kaharti mun kitu? Kaharti mun kitu para wali loba kaanehan? Kaharti lamun kitu para wali bisa nulungan? Kaharti mun kitu para wali najan geus aya di jero kubur bisa nulungan? Kaharti apan dieu fil hayati dunya wa fil akhirah? Fil hayati dunya wa fil akhirah. Dina kahirupan dunya jeung di akhirat. Torojol aya nu ngahujat deui. Heupan dina Quran eta mah di dunya jeung di akhirat, aya di kubur. Pancan asup akhirat, ti dunya geus liwat. Lain kitu teh nya si lain mah teu hati. Aya si lain nyaon teu urusan akhirat. Apan urusan akhirat teh ieu sakumaha didauhkeun ku Allah saeutikna dina Fatihah. Maliki yaumiddin. Allah Subhanahu wa taala nyarioskeun tentang akhirat kan. Akhirat mah nu aing. Cek pangeran maliki yaumiddin, cek basa urang mah kieu akhirat mah nu aing. Kumaha artina? Artina lain kieu. Oh, akhirat nu aing, dunya mah nu sia lain. Dunya nu aing, akhirat nu aing ngan beda. Ieu kumaha bedana teh? Di dunya mah sia teh masih dibere kemampuan ku aing keur mikir, keur usaha, warna-warni faktor penyebab nepi ka sia teh katipu ku eta faktor penyebab siga asa meunang sia. Teu kan? Da ku aing sebenarna mah ngahaja dikitukeun dikondisikeun kitu di dunya mah. Amun sia keung, sia papan geus kapon kapos hansipan kitu lain. Hah? Lamun sia sedih, tuluy lalajo film kitu lain. Tuluy gapleh dan sebagainya. Mun sia lapar, tuluy dahar. Eueuh dahareunana, meuli heula. Kitu kan? Teu boga duitna, usaha, apan sia kitu. Usaha teu bisa maling. Pan bisa keneh sia kayak kitu lain. Tuh, hartina warna-warni faktor penyebab anu bisa minuhan kabutuh jeung kahayang sia ku aing diayakeun. Jadi weh ku sia di aku kenging abdi nu abdi ku abdi mun teu ku abdi mah. Teh. Gitu kan? Memang ku aing aja ku aing dikitukeun. Ari akhirat mah teu bisa kitu. Nu aing kabeh maliki yaumiddin. Kumaha artina sakabeh faktor penyebab diputus ku aing kabehanana kitu. Murni dek ditinggalikeun kakawasaan aing. Aing di dunya mah sabab nu ku aing ditembongkeun ka sia teh sehingga sia katipu ku sabab nepi ka aing teu kadeuleuh ku sia. Kakawasaan aing teu kadeuleuh ku sia. Kabagiran aing teu karasa ku sia nepi ka sia mumul salat, mumul ngaji, mumul puasa sia. Da ku sia meureun teu kadeuleuh aing teh teu karasa kahadean aing teh ari kadudungan sia mah mere ukur 1 juta 2 juta nepi ka sia daek ini subuh datang tunduk ge hulu dijen suku-suku dijen hulu ge dibere kaos ge sia nepi ka daek aleut-aleutan sia kan kan ditu ka dieu kuhujanan kapanasan titah ku aing salat mah mumul da teu karasa kahadean aing ku sia. Kadeuleuh kolongkongna aing mere cageur, aing mere kuat, aing mere kitu kan? Rizki itu rizki ieu. Heh, ya.
Engke mah di akhirat. Akhirat mah maliki yaumiddin wa aing. Rek ditemukeun ku aing, kakawasaan aing, faktor penyebab ku aing disamarkeun. Kan? Mata segolek pangkek, segulak sagilak, gitu kan? Aya jeung eueuhna teh otomatis detik eta keneh bisa aya detik eta keneh bisa eueuh. Mah bisa sia di alam akhirat, sia keung tulisian neangan pos hansip. Sia sedih tulisian neangan sugan aya batur keur gapleh sia. Mah bisa sia. Mah. Ya. Sia keur galau pan di dieu mah sia nguseup ka cirata lain nepi ka ninggalkeun anak pamajikan saminggu sia, duit teh nguseup ka mana sia? Mah bisa. Bener teh? Hayang lalajo TV sia moal bisa, hayang barang hakan itu sia lapar, dek di mana sia? Moal bisa. Hayang pepelakan dek kumaha sia pepelakanana? Dek dagang-dagang ka mana sia? Gitu kan? Dek maling-maling di mana sia? Moal bisa deuleuh. Kabeh deuleuh bede tembongkeun sina karasa kakawasaan aing kabeh. Maliki yaum bidin. Kan. Tuh, tah ieu teh jadi dalil Malik Yaumiddin teh. Lamun dina poe akhirat wae wali Allah geus bisa nulungan dialeut-aleut dilayani ku para malaikat anu mana umumna jelema boro-boro nyalametkeun batur, nyalametkeun diri sorangan ge teu mampu. Tinggal komo alam kubur ae sia. Alam kubur mah can nepi ka heratna ge. Cacak dina suasana nu panghesena geus bisaeun walina. Komo di alam kubur. Sia tibalik kitu kan. Dalil Quran mah di dunya jeung di akhirat kubur mah eueuh cenah kitu. Jadi musyrik can mun meta tulung ka para wali nu di jero kubur mah. Aya di akhirat mun meta tulung teh ka wali teu musyrik. Nah, goblok sia teh kitu. Tauhid teu angeus sia. Di dunia sia menang minta tulung teh meureunnya ka wali, di akhirat menang da ku Allah disebutkeun bisa nulungan, gitu kan? Gitu kan? Aya syafaat ulama, aya syafaat nabi, iman bareun si lain oge karena hadis eta aya na syafaat. Jadi engke di akhirat mah moal musyrik lamun minta tulung ka nabi, ya Rasulullah abdi tulungan kurang. Naon sababna? Sabab engke mah pan nabi nu bisa nulungan teh lain. Engke mah apa dia? Para wali, para ulama, para suhada nu bisa nulungan teh lain. Jadi mun meta tulung ke di akhirat ka jelema engke tapi urangna di akhirat mah musyrik cenah. Di dunya henteu cenah di dunya. Lamun anu geus maot di kubur tah eta musyrik. Tah nu kitu teh naon teh? Goblok. Tauhid goblok teh kitu. Lain kasar goblok teh lain, goblok teh logor. Tengepas siga sarung goblok. Tah eta sarung teh goblok ieu. Bisa disebut kasar lain, lain kasar. Maneh memake baju goblok. Make kaos. Eta teh tauhid goblok gitu. Tengepas eta teh. Di mana maneh make boga keyakinan kitu? Ayeuna datang ka wali-wali Allah di payuneun kuburanana, gitu kan? Ya wali Allah, gitu kan? Abdi nyuhunkeun, gitu kan? Doa ti paduka. Abdi nyuhunkeun sih piwelas paduka. Abdi nyuhunkeun pitulung paduka. Gitu kan? Itu musyrik henteu itu, gitu kan? Eta lamun maneh di dunya kumaha? Heuk datang urang teh ka jelema biasa cing euy tulungan dewek. Tegan cing dewek tuduhkeun. Cing dewek bantuan. Musyrik teu? Jawab. Teu musyrik. Eta jelema anu dipenta tulung waktu di dunya teh pangeran. Nasiah minta kasalian ti Allah. Teu. Tah eta tauhid goblok teh kitu. Aneh sih di dunia jadi temu musyrik sih. Teh.
aing ke di akhirat iman henteu yen para nabi eta teh ku Allah dipaparinan wewenang bisa nyafaatan nu sejen. Iman cenah daya hadis syafaat. Iman henteu yen para ulama engke bisa nyafaatan. Iman daya hadis syafaat. Iman henteu para syuhada engke bisa nyafaatan. Iman cenah kitu. Oh, jadi lamun di akhirat urang nyuhunkeun pertulungan ka jalmi-jalmi nu ku Allah dipaparinan wewenang tiasa nyafaatan anu berdasarkeun hadis teh. Hadis syafaat nabi mah apan sohe mutawatir sehingga asup karena bab akidah ieu mah asup karena bab akidah ieu mah sing inget syafaatna junjungan alam kanjeng nabi Muhammad sareng ke di akhirat asup karena naon ieu karena muqtaqadat karena urusan keyakinan kita rek kitu rek terjadi kitu kete. Terus mun urang minta tulung ayeuna ka nabi engke di akhirat ya Rasulullah, tulungan abdi ya Rasulullah, gitu kan? Musyrik kira-kira moal mun urang di akhirat. Hah? Jawab. Moal. Ya dasarna hadis leh. Oke. Di dunia musyrik henteu. Tadi ge henteu cenah. Teu musyrik tadi ge cenah henteu. Mun urang minta tulung, Dok, tolong Dok. Sing euy tulungan dewek euy. Urang teh kabingungan euy, gitu kan? Musyrik teh. Tuluy barang me ieu wali geus pupus, gitu kan? Datang ka kuburan ama ka Eyang. Eyang, abdi teh teh semblek nincak semblak seueur sametan kulan. Nu taun ti payun ge 10 taun kalangkung ge abdi teh mesti kene jeblug sametan teh. Aya ti lebaran nu ayeun mah komo. Kan? Abdi teh nyuhunkeun doa ka ulun. Abdi teh nyuhunkeun tulung ka ulun. Hoyong kabayar sameutna. Tah urang ngomong kitu ka Eyang Rene. Eyang Rene na teh pupus. Sok hukuman musyrik henteu. Saha nyebutkeun musyrik? Goblok teh tauhidna. Aneh selain mah menta ka kuraku di dunya teu musyrik, engke di akhirat teu musyrik. Aye barang nu hirup di dunya tuluy ka nu di jero kubur jadi musyrik. Deuh keteranganna. Gitu kan? Sugan musyrik lamun menta tulung ka nu geus paeh, ka nu hirup mah teu musyrik. Oh, di mana? Nepi ka murudul buuk sia malah jeung hulu-huluna mal nangis ya. Teangan sia. Sing bener sia tauhid teh. Kan? Kahartin teu? Kahartin teu? Mama Eyang Rene kantos sasauran ka Mama Cileunca. Ya. Ajengan, ya. Lamun aya urusan jeung urusan jin, kan? Bebe jawe, ya, ka emang. Ya, surat. Mun emang geus maot oge datang bebe jaya ka emang. Amar tamarene ka Mama Cileunca. Ari putra Mama Cileunca aya anu calik di itu tuh di perkebunan. Aya orai di jero di ieu di hawu. Paehan, kan? Ai teu lilat di luar teh. Aya deui orai di buruan, paehan deui. Isukna sumping ramana ka ditu. Tah, jang ari ujang kungsi puahan paehan. Kantos kamari aya orai di dia di dapur di ieu di naon ceketawu sareng di luar. Aduh jang. Tadi jang eta teh jang anak raja jin datang ka kami tadi peuting. Manehanana menta ujang. Ceuk manehanana ajengan, kan? Anak anjeun geus maehan dua anak kaukula. Kula ayeuna bebeja ka anjeun, dek dicokot anak anjeun. Dek dipaehan anak anjeun. Kan? Keheula. Dek ditanyakeun heula. Tanyakeun nya si horeng. Ruas atuh putra teh, kumaha tuh? Baheula Mang Rene keur jumeneng sora anjeunna teh, kungsi amanat.
ka bapa, yuk urang ka dieu. Amarerena nuju ka sepupus. Sumping ka dieu. Beres tahlil, nyarios. Mang, saur anyana teh. Ieu budak ieu rek dicokot ku Raja Jin. Jin gitu kan, anak Raja Jin. Gitu. Tos semulih. Kamu cuma bungkelkan, pokoknya teh ajengan, hampura, kuring teh tong diusir ajengan, nah make gitu, kene dia anak kaya anak kuring mah dihampur. Kerajaan. Cek Raja Jina. Tuh, sialah mun teu ngahampura cenah kasih ngaji lencah sia. Sia kudu kaluar ti kerajaan ieu kabeh. Amare ini mah nepi ka kitu tah. Jadi urusan bab jurig euy. Amare luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Karomah. Ya. Tuh, dalilna naon? Oh, tingali we dina hadis Isra atuh. Apan para nabi, para rasul nu salat sareng jungjunan alam waktu Isra teh apan? Anu teh acan jadi ahli kuburan mah teh Kangjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam numutkeun gitu kan? Kaul anu anu mutawatir eta aya deui anu doib gitu kan eta Kangjeng Nabi Ilyas alaihi salam sareng Kangjeng Nabi saha cenah sareng Kangjeng Nabi Khidir alaihi salatu wassalam kan lajan para rasul. Nah, jadi seseueurna sadayana parantos wafat parantos jadi ahli kubur. Jadi Rasulullah berjamaah sareng saha sareng ahli kubur. Hah? Sarolat di mana? Di Masjid Al-Aqsa, ai Masjid Al-Aqsa kubur dunya. Teh nya si lain mah geus ngaco deui wae eta. Kan? Ye, kitu gedingannya. Jelema nu istimewa mah kitu make jeung bisa ka dunya salat nya teu, gitu kan? Masyaallah. Tong aneh. Tong aneh. Oh, atuh da teu ka harti ku dewek, lamun ka harti sarua jeung sia berarti. Lamun ka harti sarua jeung sia. Sanjeung sia we darajat teh siga sia ai ka harti keneh mah. Apan ieu mah luar biasa ieu mah. Lamun luar biasa mah nya moal ka harti ku sia, da sia mah biasa-biasa. Eces henteu. Ai sia nu biasa-biasa mah jeung hayang ngarti ka nu luar biasa. Da sia lagi kudu jadi nu luar. Jelas henteu. Geus jelas. Tah kitu jang wali Allah. Masyaallah. Masyaallah. Barasa ieu rek ngadongengkeun manakib Eyang Rene. Loba. Loba. Ya. Manakib Eyang Rene. Eyang Rene teh ieu ya. Katingalina kunu umum nu teu apaleun ka Eyang Rene masih geuna gelong. Sebab dangdananana Eyang Rene mah teu siga dangdanan kaulamaan. Kan nganggo komprang, kan nganggo kampret, sinjang dibengketkeun kitu dina atuangan kitu kan, kadang disolendangkeun, nyanak tateken, kadang tatekena teh dipanggul, ya. Mah nganggo ieu dudukui torok-tok nu gede teh dudukui torok-tok. Dangdanana ge ah teu ka tilih dangdangan ajengan. Tapi kaelmuanana. Kaelmuanana. Salah sawilios murid ama Eyang Rene nu rutin ngaos ka Mama Rene teh saha? Itu Mama Gentur. Mama Gentur, Mama Eyang Kurtubi teh. Teh. Rakana Mama Eyang Satibi. Mama Satibi teh pan ramana anuh teh.
Teh Eyang Kurtubi teh ngaos kamarena. Ngaosna teh geus jadi ulama. Lain ngaos keur santri keneh sanes geus jadi ulama, dapan ama gentur mah ngaosna di ama kudang di ditu. Sadeui nu ngaos ka dieu teh Mamas Sanusi Cantayan Sukabumi tuh. Geus jadi ulama ngaosna. Mama gentur Mama Sanusi Sukabumi upami sasalaman sareng amarene dawuhan Mbah Mansur radhiyallahu taala anhu nyium dapal panangan dilingihkeun amarene teh dina korsi sok tepak deku dahanap bade lambut dampal gamparan dampal sampean gamparan kop ajeng dikitukeun ku ama teh musyrik gitu-gitu teuing mah teh mengkultuskan selain Allah padahal mah kitu da goblok teh tauhidna ya isi aya nu kasinggung ku pribados disebut tauhid goblok geus boga tauhid kitu datangan ka pribados pasantren asyifa puguh pasantren lagi bawa geunya kelek kitabna di mana teh ngaji teh sia balik ngaji tauhid teh sia kan dia panas sok jeung aya sia di kadeukeutan sia tuh eta senta kabatur ngah musyrik di mana keteranganna lamun menta ka ahli kubur musyrik mun menta ka nu hirup henteu kan maneh teh pas dibahas di payun sanes diasakeun deui dabongan dibulak-balik nu ngahujatna jadi dibulak-balik ku aing dijawabna ge. Da diganyar ngajawabna ge. Ngabentengi akidah. Loba anu ragu akhirna teh euy. Ka wali loba anu ragu. Pan ragu ka wali mah bahaya euy. Gableg naon isi lain ilmu teu gableg. Mas santri teh angeus ngaluat kitu bisa. Coba rek kumaha. Aing kana syafaat teu percaya, ka wali teu percaya, can caya. Gara-gara naon tah? Gara-gara kabawa ku akidah goblok. Tauhid goblok eta. Kartos henteu. Kartos henteu. Kitu. Da para ulama mah ahli tauhid lain kitu para ulama. Lain kitu. Tekad weuteuh hakikat Allah geus sakitu. Salian di Allah. Tuh. Atak tong asa-asa yeuh. Ka para wali Allah. Najan tos pupus pan harirup aranjeunna mah. Apan istimewa teh? Apan tatanazzalu alaihimul malaikah hala takhafu wala tahzanu wa bismillahir rahmanir rahim kuntu a'udzu nahnu awliyakum fil laitni fil akhirah apa wah di alat-alat ku para malaikat ya sehingga tong asa-asa tong lingsem tong sieun musyrik tong sieun musyrik malah pan dina hadis sahih nabi geus dadau inilah akhofu alaikum antusyriku billah kami mada tesien aranya musyrik dan rasul pencet pribadas baca atuh hadis sohe kami mah tesien aranya musyrik nudifikasian ku kami mah aranya dilimpahi dunia tuli aranya berlomba-lomba dina dunia cerita kana dunia teta nudifikasian ku kami ya bener akhirna pan ajengan ge loba nu kareng ku dunya mah kita wali anu geus maot entong bisi eta hariwang gitu kan akidah anjeun tuluy mengkol nekadkeun yen para wali gitu kan bisa ngamanfaatkeun ngabadarakeun secara pribadina jadi we naon musyrik nah, man entong kagok ngomongna tong kagok ngomongna sarua maneh ge kitu sarua tong sok menta tulung kan hirup deui sarua hariwang geus musyrik jeung deui si lain kabeh
tong dalahan. Hariwang bisi musyri. Nah, eta ai si laing dahar meh naon? Oh, meh jag-jag, meh kuat, gitu. Oh, jadi si laing mah lanu ngajag-jag genuatkeun teh, sangu meureunnya si laing. Ke. Aing jadi dahar teh. Kan? Ah lain. Nah, satu, oh pangeran. Kan? Ai sangu kedudukanana sia naon? Oh, jadi mah sababiah, kan? Bisi musyrik geus tong dahar sia. Tong inum, tong boga pamajikan. Entong. Tiris-tiris sia lain masih guru, gitu kan? Harudang-harudang make AC, make kipas. Alah sia bisi musyrik sia. Ima hariwang bisi musyrik. Tong dahar, tong inum, tong boga pamajikan geus sia. Ya. Kartini teu. Kartini teu. Udah yang boga anak menta we kalo. Kan menta ka pakejing boga pamajikan sagala rupa. Kan? Kardeun teh. Ku apa ditu mah wasilah. Hariwang bisi musyrik. Kan tadi ge dewek ngomong ka siling teh kitu, ka ahli kubur tong menta tulung bisi musyrik, gitu kan? Amun ceuk si laing apa ini mah wasilah, walimah, lain pangeran. Bisi musyrik, sarua. Tong dahar, sia sekalian. Tong ubar, sia sekalian. Ya, tong kawin, sia. Jomlo, tulu gitu. Ya? Bisi naon. Udah sama musyrik, mah bedana, ya. Reka wali, rek lain wali, reka manusia, kajin, setan, satu hewan, rekana sangu, rekana cair, rekana nang sarua. Lamun boga tekad, eta nu nyageurkeun, eta nu nguatkeun sarua, musyrik tea, euy black chest sarenyi, musyrik. Nabi manekadkeun na teh imu kudu wasilah, wungkul. Geus saya wasilah matur, geus saya tong makejeung. Lingsem ka para wali ge kaenya menta. Pang alus-alus nanu dipenta mah wali tah. Aingan wali nu hirup hese euy, ukur siga wungkul meneko tas beh kieu euy. Ya, ape teh nipu ka batur. Ah. Nipuan ka batur. Hutang teh dibayar wae. Ya, heh, sarat lalu nuli siga we wali meneko. Hese euy neangan wali di zaman kiwari mah hese ayana tah di jero taneuh tangan mata ka jero taneuh mun sono ka wali heuh wayahna we kudu ngana tangan ngan geus bangotea ceuk dohirna ai baheula mah wali teh atuh da katingali jang hariirupna teh nya we eta teh wali katingali tah bagjana jelema baheula teh kitu euy. Nu sangsara, nu balangsak, nu deog, nu senggol, jelema cacah kuricakan, jelema cek maribasana, jelema teu cerege, da baheula mah euy, walina ge katingali, baheula mah sarumping ka wali, menta doa wali didoakeun ku wali, matak saralama teh jang, baheula mah. Da didoakeun ku wali, nu darakana aya dipangmentakeun hampurana ku wali mah, ku Allah ge diijab. Sehingga nu tukang dorakana oge tempo pae salam. Namun sabab heula langsung didoakeun ku wali da pangih atuh jeung wali. Ayeuna rek pangih jeung wali hese. Hese. Kan nyari ukur wali kota mah bisa. Wali puhun gitu kan. Wali murid gitu kan. Wali kelas ya bisa. Wali nikah gitu bisa. Pan pribados oge geus 5 kali jadi wali. Geus 5 kali jadi wali. Lain 5 meureunnya. Lain 5. Anu dikawinkeunana teh awewena teh 2. 2 3 kitu. Nya lalakina 3 kitu nya. Lalakina awewena 2 jadi wali teh 2 kali. Jadi wali. Masyaallah.
Anu wali naon? Wali nikah. Allah, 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 Allah. Karti henteu ieu teh. Bener karti? Satongkalok deui kade. Nya kade, kade, kade ayeuna teh loba jelema anu ngajarkeun tauhid tapi masih keneh tauhid naon? Goblok, logor kade. Kade, kade, kade. Sing angeus, sing angeus. Ulin nuding ka si A, ka si B, musyrik, wali disebut musyrik. Musyrik, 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 musyrik. Oh. Ayo. Alhamdulillah. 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 Jam sabar ieu jam? Oh, geus sabu tilu euy. Itu manakib ieu ngabreg-breg dek didongengkeun moal mah. Kudu tiba da Isa. Kakarak rada loba ngadongengkeun manakib. Ya. Pribados nampi manakib Eyang Rene teh seseueurna mah tipun bapa. Ti apa? Kan? Pribados sering pisan ngadangu ti apa? Margina pribados kudu diuk wae digigireun apa mun aya tamu, mun waktu ngaji dan sebagainya. Ya. Sehingga dongeng Eyang Rene teh to unggal waktu teh didongeng-dongeng Eyang Cibaduyut, Eyang Cibabat amaren. Salah sawios guru amarene teh ya tuh Syekh Ahmad Zaini Dahlan di Mekah. Salah sawios guru na amarene teh tuh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Oh, ulama di zaman haritan. Masyhur teh ya. Ya. Para wali-wali Allah. Syekh Ahmad Zaini Dahlan teh ngadama eta teh ya. Sarah naon jurumia itu kan jeung seueur kitab-kitab anjeunna. Eta teh guru amarene. Guru amarene waktu di Mekah teh. Seueur kene. Ai di dieu mah guru amarene teh nya dua. Hiji Eyang Prabu Cigonewah, gitu kan? Kadua ama Eyang Cibaduyut. Eyang Raden Eyang Cigonewah mah nyaeta Eyang Muhammad Marzuki radhiyallahu an, Ema Cibaduyut mah Eyang Raden Muhammad Zarkashi radhiyallahu ta'ala. Itu amarene lamun tepang sareng ieu nu dua saur apa najan keur aya di sisi jalan pas dina kolomeran loba kokotor jelema gitu kan. Loba kokotor jelema gitu kan. Gek we sila we gek sila din baseuh dina kokotor gek we sila ngalangkung ama si Baduyut ngalangkung gek salaman ama si Baduyut bari ngadeg cageur kiai dah ka ama si Baduyut sangka Eyang Prabu cenah kitu ama Eyang Rene mah ya. Allah Allah takzimna kana jantan guru luar biasa dina lebet ngaosna ama Rene mah puasa unggal poe dina waktos buka ama Rene ku anjeun ngadongengkeun ka ama waktos ngaos di ama si Baduyut dina waktos buka teh jang dilogok deui sahuap tos teu make deungeuna teu make nanaon teh geus kitu teh tuluy kacai dilogok deui tah ku pucuk daun cumangala sina utah deui kitu teh unggal poe talar kabeh teh fan-fan keilmuan ditalar geus kitu disaur ku ama teh disaur saur ama geus sakitu bahan mah kabehanna ge ulama kabehanna ge ngan sakitu-kituna saurna teh tinggal loba mutolaah. Tuh, ka ditu we cenah tinggal. Di warang mukim di Mekah. Ku ama oge. Kan? Di Mekah teh saurna mah 11 tahun di Mekah. Anjeunna. Kumerga anjeunna teh gaduh artos padahal sacudeuh metu saucap nyata. Paminalar kitab teh di jero toko kitab. Kumergi di toko-toko kitab dibolehkan mutolaah di jero toko kitab. Padahal nalar unggal poe teh di dinya terus kabeh euy katalar kabeh. Ka katalarna ge lain ukur kitabna wungkul jeung jajaran-jajaranna.
kamarene mah sareng jajaran-jajaran katalah. Allah luar biasa. Luar biasa ya. Amarene mah nyusul. Saur apa? Amarene mah ngawitan ngaos teh kinten Yusua 50 tahunan. Saur apa? Ya. Kinten Yusua 50 tahunan. Jadi tukang aci sampul. Cigan ewah dina bas belokan surna teh. Balendukeun hese wae atunya neangan duit ya hese. Kieu teuing meuni ngaji kitu. Balangkeun cenah ka sawah. Paragi pangacianana balangkeun. Wartos we ka Hyang Prabu. Kitu ku Hyang Prabu di piwarang ka Hyang Dalem Ibrahim. Pasihan menyan ieu baca. Mun aya nanaon tong lumpat surat. Tah, wiridan. Tengah peuting ngangangeng. Aya kerut biasa deh Hyang Dalem Ibrahim tiba heula di jaman kahuhun keneh surna teh. Sok aya macan kumang hideung. Saluhureun anjing seutik. Dah. Ngangangeng tepak, tepak. Anjeunna ban gagah nih. Aya bab gelut mah kitu nya. Hati bubudak kitu nya teh bab gelut. Wah. Keuheul malik we. Der galungan di makam. Rangsak kabeh. Pakaian tuh tapi ka raca kulit beungeut kabeh palopuran getih tapi ka ngoronang cenah geus deukeut ka Cigoneu ya, ngoronang datang teh janari ka ditu teh kan Eyang teh terus uninga tuh saur Eyang teh na atuh bet balawanan saur teh mani kuber-kuber ti luhur teh ku Eyang teh di duaan amarene ngadawuhkeun ka apa saur amarene ha begitu dibuka eta pancuran cur karena sirah surna teh da lain cai rupa-rupa orai mah langir mah sagala rupa malah bobogaan heueuh bobogaan lalaki awewe aya aya ngan lamun kahanap jadi cai deui nungtut we jeung ka dieu teh nungtut kitu terus cai we kabeh bareng eta teh lita kabehanana anu urut cakar makan macan teh lita kabehanana tapakan bere kampret dibere ieu sarung dibere baju deui ku ama ya ka datang di layanan deui ik balik deui langsung teng deui antepan nepi ka kami cenah eta digegelan ha ah di koetan nepi ka di kolomo hulu surna teh pinuh ku ciduhna saking ieu meureun jadi malik amak kitu nya aku diantepan les leungit beulah kuburan surna kaluar Eyang Eyang Dalem Ibrahim kami ditanya ka Eyang teh hayang naon ileung teh abdi teh hayang ngaji hayang bisa ngaji adi tu ka incu Eyang dituduh panjang nama ti didongengkeun kamarna teh kumaha panjangna ka apa tes kitu mah balik ke kami teh begitu datang teh ka ditu ka Cigoneu ama teh teu sengajega tuh isuk-isuk geus ngajega ama teh diburuan teu naroskeun teu naon jual dicekel leungeun kami teh saur ama teh saur Eyang Rene ka apa dicekel leungeun kami teh yuk jual yuk nya kami dianterkeun ka dititipkeun ka ama teh jadi cihapit kene. Tuh. Dugika luar biasa na. Masyaallah. Ngan ama Eyang Rene mah nyusul. Nyusul sadayana. Nyusul sadayana. Dugika pun aki ge masantren teh sareng-sareng ama Cibuyut sareng ama Cibaba, tapi ama Rene mah nyusul. Dugika nyobat sareng pun aki teh. Nyobat. Itu ka ama Eyang Cibaba patengah guru ama Rene teh. Saur apa? Ya. Diskusi sareng ama Eyang Cibabat kieu tah calikna amareun. Ya. Kieu sareng ama Cibabat tuh. Tapi ka ama Cibabat duit mah teu wantu. Teu wantu. Lagi ngaguru ka ama Cibabat duit. Luar biasa kan futuh. Syekhul futuhna ama Eyang Rene mah nyaeta ama Eyang Cibabat duit. Radhiyallahu ta'ala anhu.
Alhamdulillah, da urang sih yakin kikiran teh tadi didongengkeun yen ieu teh aya nu istimewa kikiran teh nu kacidaguna dua hal. Apal teh dina ngomong pertama tadi ingat henteu? Hal kahiji nyaeta urang ku Allah dipaparinan percaya, dipaparinan cinta, dipaparinan ngagungkeun ati urang ka wali. Eta teh perkara nu kumaha? Wah. Urang dikersakeun ku Allah make jeung daek ruang riung teh hees nepi ka kiwari demi ngagungkeun ka wali, demi gitu kan ngadamel ihsan kasaean, gitu kan ngahadiahkeun naon bae bacaan ka wali. Padahal teh amalan nu luar biasa. Luar biasa. Naon nu kadua? Hal nu kadua, urang masya Allah kan bakal menang barokah na wali. Urang bakal menang syafaat na wali. Urang bakal menang warna-warni kasayan ti para wali Allah. Subuhan-subuhan ti marantenanan. Sigempet. Dan sigan urang nu berharga teh teu sare nepi ka wayah kieu. Leuwih besar harga na kasayan wali ka urang daripada gitu kan kahadean urang ka wali. Lurek diantos-antos ku urang datang ka dieu teh nyaeta eta. Manawa manawi muga-muga urang kenging barokah eyang. Kenging syafaatna eyang. Kenging cahayana eyang. Kenging asrorna eyang. Kakelek kasangkeh ku eyang. Soal manakib eyang selanjutnya insyaallah mudah-mudahan di lain waktu sepanjang umur saudara ya. Dina aya keneh jadi sadayana urang nyarah pileuleuyan ka aya. Ayo ngadeg sadayana mayun ka mako. Assalamualaikum. Daru qaumin mu'minin. Antum sabiqun. Wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamualaikum ya ashab hadzal maqam. Maqamiz ziarah minal awliya wal ulama wal syuhada wal salihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya syekh syuyukh, ya wali Allah, mamai yang rendah radhiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidin ankum ila yawmil qiyamah. Inna ji'nakum زائرين إليكم امتثالا بأمر النبي صلى الله عليه وسلم واتباعا لسنته صلى الله عليه وسلم وتبركا بكم واعتبارا بوفاتكم وتوسلا إلى ربنا في حاجاتنا ليقضي لنا ودعاء لكم أنس الله وحشتكم ورحمة غربتكم وغفر ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا من عند الله وسلاما منا وجعل الجنة منزلكم ومسكنكم ومأواكم ومأوانا ومأوى أهلنا وأزواجنا وذرياتنا وأصولنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والآخذين عنا إلى يوم القيامة معكم مع عباد الله الصالحين مع الأولياء والعلماء والشهداء مع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام مع سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم مع أهل بيته الكرام
وصحابته العظام والتابعين وتابع التابعين إلى أرواحكم وأرواحي أهل بيتكم وأصولكم وفروعكم وأهل سلسلتكم والآخذين عنكم إلى يوم القيامة شهد لله إنهم الفاتحة الوداع والأمان وأودعت عندكم وعند ربي رب العالمين شهادتي وميثاقي إلى يوم القيامة وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرفنا وشرفكم بقولي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. Kubur, kubur, kubur. Sakit nu kapihatur nya. Ibribados sapunten terutama ka seuweuh putu eyang, ribados mah rek lumpat deui teh nu lumpatan nya. Ayeuna teh aya hanca hiji deui ka Ciranjang. Ya. Cikasur. Cekap sakitu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Dan sedaya para